Siap Bu? Ah, siap. Siap naon? Siap tempur siap. Oh, zaman gitu. Dari kacang suara ya. Begitu subuh siap. Naon-naonan. Bismillahirrahmanirrahim. Sponsori oleh Aqua. Alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kacilangka payang jajan duitna murad di Tasik. Sigana mah ngarundutan nu ngajawabna ge ngan saeutik. Ayo ting-ting jajan sebelah. Kurang kompak. Ayo ting-ting jajan sebelah. Kakuping tapi acan kompak. Oh, cakep-cakep banget. Pang cakep nama itu tuh. Ini kaos. Sakali deui supaya suara urang lega kalan dikupingkeun ku Allah, doa urang dikabulkan ku Allah Subhanahu wa taala. Siap ngajawabna kompak? Siap semangat. Moal nundutan ce? Moal sare? Moal uih? Made. Jika tuh gara-gara. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kompak-kompak tapi ulah ambek-ambek atuh. Nah, di Karanteng, Masya Allah. Ieu teh namina teh ce kejora. Naon kejora? Kelompok jomblo riang gembira. Mun ieu CPNS, calon pendamping nu setia. Pendamping mayit. Ah, geus diamin. Bismillah walhamdulillah. Assalatu wassalam ala Rasulillah sayyidil mursalin wa imamil muttaqin wa afdalin nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah taqriran bihi wa tauhida, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya wa la rasula ba'da. Fa ya ibadallah, usini wa iyyakum bitaqwallah. Qala Allah ta'ala fi kitabihil karim, ay kama qala Allah ta'ala fil Qur'anil azim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu dzkurullaha dzikran katsira wasabbihuhu bukratan wa asila. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Hadirin kaum muslimin rahimakumullah, anu kusim-kuring dipikahormat para sepuh anu sami rawuh, para alim ulama anu mulia, para guru anu luhur ku ilmu, Para ustad anu ilmuna manfaat, para kiai anu jadi penguat ieu negeri, para ulama anu jadi penguat ieu negara. Teu hilap oge Bapak RT kalih Bapak RW anu kadang kala hese sare gara-gara mikiran BLT. Masyaallah leres gitu. Ibu aya nu can kabagi teh can aya? Aya laporan. Bapak Kuwo, Bapak Amil sareng sajabina anu aya di ieu tempat. Para ibu rupa Allah dipikarindu. Amin atuh Bu. Ngahuleng kieu teh. Kenal ulah ini. Para ibu nu ku Allah dipikarindu. Para bapak nu ku Allah dipikacinta. Mudah-mudahan urang sadaya ku Allah Subhanahu wa taala disehatkeun. Sehat luhur, sehat handap, sehat anu tengah. Amin ya rabbal. Ada ayeuna mah musim loba penyakit, penyakit jantung, penyakit migrain, penyakit asam urat yang sajabana. Mudah-mudahan urang disehatkeun ku Allah Subhanahu. Atuh sakadituna urang digampilkeun rezeki ku Allah Subhanahu wa taala, dikucur dikocorkeun rezeki urang sadaya, dibuka pintu keberkahan sareng rezeki urang bermanfaat dunia miwah akhirat. Aduh anu gaduh sametan ku Allah, mudah-mudahan ia digampilkeun ngalunasanana. Amin ya rabbal. Gaduh sametan Bu, gaduh sametan aya doana supaya sametana supaya gancang lunas. Hoyong doana hoyong mangga sareng. Allahumma inni maksakeun mayar hutang mun teu dipaksakeun moal kabayar. Eta doana cenah maksakeun nya. Bener teh? Siap doakeun enjing-enjing gugah bobo doakeun eta kumaha cenah? Allahumma inni maksakeun mayar hutang mun teu dipaksa moal kabayar. Nah ya, siap mayar siap. Siap mayar siap. Tuh aing mayar insyaallah. Ari nginjeumna we tiba parakat Gusti mah tuh. Mudah-mudahan urang sadaya disehatkeun ku Allah, khususan para alim ulama sepuh urang sadaya, para kiai, para muassis hadzal ma'had atau para muassis masjid ieu, kampung ieu, madrasah ieu, mugia ku Allah dipanjangkeun yuswana, diberkahi yuswana. Amin ya rabbal. Ala hadhihi niyah as-salihah wa ala kulli niyatin salihatin. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Amin ya Allah ya Rabbal. Atuh salajengna mudah-mudahan kumpulan ieu ngajantenkeun wasilah urang kenging syafaatul uzma ti Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Sareng kampung ieu, desa ieu, desa naon ieu teh? Bungur Sari, Kampung Cilangkap, Kecamatan Gunung Tanjung. Masya Allah, mudah-mudahan sadayana ieu berkah, tumbuh-tumbuhanna jaradi, buah-buahana arasa, pokona berkah welahnya. Nah, anu nyaba tadi keluar ka ditu ka dieu, mudah-mudahan digampilkan rezekina ku Allah Subhanahu wa taala, uih ka dieu nyandak duit sakarung. Amin ya rabbal alamin. Lain mawa hutang sakarung, duit sakarung. Ka dieu mawa hutang atuh ngaripuhkeun indung bapak. Gusti nu mah. Mudah kitu henteu. Mudah-mudahan sadayana disehatkeun. Amin. Puji anu jadi mimiti ieu ngaji urang sanggakeun ka Allah Rabbul Izzati. Allah anu Maha Suci anu nyiptakeun langit jeung bumi katut isina. Aya lalaki, aya istri, aya aki-aki, aya nini-nini. Oke, aya para santri luar biasa anu tudung warna-warni siga Nyai Lesti. Ngan itu mah Lesti Kejora, ieu mah Lesti Kejedot. Mudah-mudahan ieu sadayana ku Allah dipasihan yuswa anu panjang. Puja anu jadi pembuka ieu acara urang sanggakeun ka Allah Subhanahu wa ta'ala anu nyiptakeun surga katut neraka. Surga kanggo jalmi anu bertakwa, neraka kanggo jalmi anu durhaka, anu durhaka, tukang cabok, tukang culak colok, liang ong. Kantor. Cenah mah bau tingkong. Oh, cenah cek batur. Mudah-mudahan sadayana urang sakali deui terus ngadoa ka Allah dihapunten dosa urang, dijembarkeun mana urang. Upami batur aya nu salah ka urang, segera urang meminta maaf jeung maafkeun batur, insya. Hadirin kaum muslimin anu dimuliakan ku Allah Subhanahu wa taala. Salawat wa salam ka junjungan urang sadaya habibana wa nabiyana Muhammad, Rasul anu mulia, pemimpin nu bijaksana, suri tauladan kanggo urang sadaya. Candika agung Kanjeng Nabi Muhammad dipilih ku Allah, dipika cinta ku Allah, terpilih sareng dipilih ku Allah sanes ku manusia, maka orang sebagai umatna wajib mika cinta ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Bios mana atuh bios? Mana mengadegna? Itu panjang teh. Siti Soleha ku dawat teh pernah. Yos yos. Tah kieu da ka ustad teh siga nu keheul aing. Balik ah. Nah. Cinta henteu ka Rasul, Bu? Ah, cinta ka Rasul. Coba cinta ka Rasul. Cemimin aya. Cemimun. Bapak Maman aya. Momon aya kabeh. Jupri aya. Ibu Tuti. Ibu Tati. Tut. Hiji mangsa Bu Tuti jeung Bu Tati ngobrol. Cek Bu Tati ka Bu Tuti, "Bu Tut, ka dieu." Matak mangaran teh ulah disingkat cing. Aya naon buta? Cenah kitu kan. Ibu Maimunah aya. Maimunah. Ibu Maisarah. Maisirah. Gung cing. Rada naik saeutik ah rada ngota. Angel aya Angel. Moal aya eta rada ngota. Oh iya mah Angel ieu mah Angel ya. Ya Allah ya Karim. Cinta ka Rasul da? Bu Tuti cinta ka Rasul? Lamun orang cinta ka Rasul, naon buktina orang cinta ka Rasul? Ade-ade mana barudak? Oh, aing tuh. Imtihan aki-aki jeung nini-nini we mah. Baiklah. Naon buktina orang cinta ka Rasul teh, Bu? Salah. Oh, sigana jeung mah enjol teh nya. Ditilik di jauh siga Masya Allah bercahaya. Salat, salawat. Naon deui ah? Yang salawat tungkul. Salawat tungkul. Right? Mana? Menjalankan sunnah, tetapi punten sunnah Nabi Muhammad sallallahu alaihi, man shalla alayya salatan wahidatan sallallahu alaihi biha asran. Sing saha jalma anu bersalawat ka kaula meskipun sekali, maka Allah bersalawat untuknya 10 ka. Maka iya wios lamun urang salawatan di wios. Ya salawatan di wios. Semangat semangat. Moal nurutan. Tadi teh naon cenah hambamu? Hambamu? Cik, hambamu. Berkah, berkah, berkah. Ya benar. Hambamu. Mantanmu. Mantan. Buanglah mantan pada tempatnya. Salawatan di siap. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Sareng salatullah salamullah salatullah salamullah ala yasin. Tadi ya cing tarik. Salatullah salam Allah Allah salatullah salam ala yasin habibillah tawassalna bibis Wa min hadi Rasulillah wa tawassalna bi bismillah Rasulillah wa kulli mujahidin lillah. Ya maras ngaji apalkeun lamun ngaji kudu jampe ulah bari nyooha komo lamun bari-sar bisi diganjel kalong. So, sadayana tuh dua lamun ngaji kudu ulah bari nyooho komo tenang komo lamun bari si gondol ku awe. Dimulai ku bismillah, diakhiri ku hamdalah. Tuh dua ku bismillah, diakhiri ku hamdalah. Ngarah ilmu na manfaat di dunia jeung di akhirat. Tuh dua ngarah ilmu di dunia tambahan istiqomah dalam ibadah agar engkau mendapat berkah. Awas jangan banyak gibah, amalanmu bisa musnah. Dua istiqomah. Kumaha sih? Tanggung jawab. Nah, sekali sekali istiqomah. Sekali. Berani aja. Yang baru, naon baru tuh? Babari poho, can bubar geus poho. Istiqomah dalam ibadah. Ayo naon lanjutkeun. Cekal ka diturutan. Istiqomah dalam ibadah. Agar engkau berkat apa karena berkatmu. Awas, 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 amalanmu. Aduh, duh, Gusti Agung, siap istiqomah, siap. Pemuda siap istiqomah. Kecil siap istiqomah, Cok. Oh, tinggal lewat tuti tadi kegiatannya. Masya Allah, semangat. Ulah elek ini, aduh semangat. Hidup pemuda, hidup. Allahu Akbar. Masya Allah. Hadirin kaum muslimin rahimakumullah.